Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Syekhuna Al-Mukarram Al-Ustadz Hilman An-Nawawi yang telah melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran dan diujungi dengan membaca sholawat. Saudara-saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh sangat beruntung kita di malam hari ini dapat bersama-sama membaca sholawat atas baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketahuilah bahwasanya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, "Man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi bi asyr." Barang siapa yang bersolawat kepadaku, kata Nabi, 1 kali saja, maka Allah akan bersolawat kepadanya 10 kali. Solawat dari Allah adalah rahmat. Kita punya solawat dibawa oleh malaikat menghadap ke kuburannya Nabi. Ini malaikat berkata di hadapan kuburnya Nabi, "Ya Rasulullah, Fulan bin Fulan, Fulan bin Fulan, Fulanah binti Fulan telah bersolawat kepadamu ya Rasulullah." Apa kata kita punya Nabi? Bawa salawat mereka menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu salawat kita dibawa oleh malaikat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini malaikat berkata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, Fulan bin Fulan, Fulan bin Fulan, Fulanah binti Fulan telah bersalawat kepada kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Apa jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala? Setiap dari satu huruf dari selawat yang mereka baca akan aku ciptakan 360 malaikat. Yang mana ini malaikat memiliki 360 kepala. Setiap kepala memiliki 360 wajah. Setiap wajah memiliki 360 mulut. Setiap mulut memiliki 360 lidah. Setiap lidah memiliki 360 wajah. Setiap wajah memiliki 360 mulut. Setiap mulut memiliki 360 lidah. Yang mana ini malaikat sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak akan pernah mengangkat kepalanya kecuali datangnya hari kiamat. Apa tugas ini malaikat? Memohonkan ampunan kepada orang yang berselawat tersebut, mendoakan kepada orang yang berselawat tersebut. Mudah-mudahan ini malam menjadi saksi atas selawat kita dan terampuni akan segala dosa-dosa kita dan diampuni akan segala dosa-dosa kedua orang tua kita yang lalu maupun yang akan datang, dan mudah-mudahan terkabulnya akan doa-doa kita. Amin ya Allah ya Rabbal. Masih semangat? Masih semangat? Dan kamu di Habib mah ayah kamu di Pak Wah. Wah. Tapi rasa semangat kita mudah-mudahan balasannya syafaat. Amin ya Allah ya Rabbal. Untuk menginjak acara yang selanjutnya, mari kita persilahkan kepada Syekhuna Al-Mukarram Al-Alim Al-Alamah Ad-Da'i Ilallah Al-Ustadz Hilman Firdaus sebagai pimpinan Pondok Pesantren Riyadul Muqtadiin, kalau tidak salah ya, Riyadul Muqtadiin. Maka dari itu waktu dan tempat kami persilahkan dengan hormat. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأديار ومفتاح باب اليسر سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم إنا نسألك فهم النبيين أمين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا كريم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء والفحشاء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني وافتح على الحاضرين فتوح العارفين بحكمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم فتقبل يا كريم. أما بعد، حضرة المكرم والمحترم para alimul ulama, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, muallimin wal muallimah, wabil khusus guru kita semua. Beliau dengan begitu tawaduknya mengatur jalannya acara dari awal insyaallah sampai akhir. Sayyid Ali Al-Abbas, beliau adalah seorang dzurriyyah Nabi. Beliau adalah seorang anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan hadirnya beliau di acara yang mulia ini menjadi penyebab turunnya rahmat dan barakah. Amin ya rabbal alamin. Tak lupa yang saya hormati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah, begitu banyak guru-guru kita semua yang hadir pada malam hari ini. Kiai Haji Acep Badruzzaman, Al-Ustadz Hilman, Al-Ustadz Halimi, juga para asatid yang lain yang tidak bisa saya sebut satu persatu nama beliau, namun insya Allah tidak mengurangi rasa takdim, takrim, ihtiram kita kepada beliau-beliau semua. Mudah-mudahan kita doakan para ulama kita, para habaib kita selalu diberikan kekuatan istiqomah di dalam menjalankan kewajiban dakwahnya. Amin ya rabbal alamin. Aparat instansi pemerintah baik sipil maupun Polri yang hadir pada malam hari ini, yang saya hormati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Terkhusus salam penghormatan ini saya haturkan kepada organisasi RAPI, Radio Antar Penduduk Indonesia. Begitu juga khusus untuk kakak saya tercinta
Bapak Kopra yang beliau juga menjadi motor pergerakan acara pada malam hari ini. Mudah-mudahan organisasi Rapi khususnya, begitu juga Pak Kopra, setiap pengorbanan beliau, setiap apa yang sudah diperjuangkan oleh beliau menjadi penyebab turunnya rahmat dan barakah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apapun yang sudah dikorbankan, mudah-mudahan dibalas oleh Allah dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, salam penghormatan kami sampaikan kepada hadirin wal hadirah, muslimin muslimah, mukminin mukminah, pemuda pemudi Kampung Purwasari, terkhusus komunitas Sabara yang alhamdulillah pada malam hari ini juga hadir di tempat kita semua. Mudah-mudahan kita minta sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidaklah kita keluar dari tempat ini terkecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin. Setiap hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang punya penyakit Allah sembuhkan penyakitnya, yang punya masalah Allah berikan jalan keluar dari masalahnya. Dan mudah-mudahan kita semua keluar dari tempat ini mendapatkan barakah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tidak ada untaian kata yang paling indah selain memanjatkan puja-puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita selama ini sebagai hamba-hambanya Allah. Allah berikan nikmat, beribu-ribu nikmat yang tidak ada hingganya. Allah berikan nikmat umur, Allah berikan nikmat sehat wal afiah. Begitu pula Allah Subhanahu wa Ta'ala selama ini telah menjamin urusan rezeki kita sebagai hamba-hambanya Allah. Dan Allah pula yang selama ini memilih kita sebagai hamba-hambanya Allah, yang Allah percaya di dalam hati sanubari kita. Allah titipkan nikmat yang paling agung, nikmat yang paling mulia, nikmat yang paling istimewa, nikmat yang tidak pernah bisa dibandingkan dengan nikmat-nikmat yang lain, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Lewat nikmat iman Islam inilah hamba-hambanya Allah, kita semua akan mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Lewat nikmat iman Islam inilah kelak di akhirat Allah akan berikan nikmat yang abadi. Allah akan berikan nikmat yang tidak ada hingganya, yaitu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan catatan kita sebagai hamba-hambanya Allah bisa menjaga nikmat iman dan nikmat Islam sampai akhir hayat kita. Oleh karena itu saya serukan, saya ajak semua hamba-hambanya Allah, umat baginda Nabi yang pada malam hari ini hadir di tempat ini, yuk sama kita bersyukur kepada Allah atas nikmat iman, nikmat Islam yang telah Allah berikan. Karena nikmat iman dan Islam yang telah Allah berikan kepada kita semua, ini adalah anugerah terbesar, anugerah yang Allah berikan kepada kita sebagai hamba-hamba Allah. Kita jangan berpikir semua manusia yang hidup di dunia Allah berikan di hatinya nikmat iman dan nikmat Islam. Tidak, saudara. Allah milih hambanya, Allah pilih manusia yang oleh Allah pilih di dalam hati mereka. Allah titipkan nikmat iman dan nikmat Islam. Sekarang kita semua yang berkumpul di tempat ini telah dipilih oleh Allah, dipercaya oleh Allah, diberikan anugerah oleh Allah di hati kita, diberikan nikmat iman dan nikmat Islam. Allah jadikan kita semua hamba-hambanya Allah yang berdiam memeluk agama yang paling mulia, yaitu dinul. Kira-kira masyarakat yang berkumpul pada malam hari ini bersyukur tidak dijadikan umat Islam, bersyukur tidak dijadikan umat Islam. Bersyukur wajib kepada Allah, karena satu-satunya agama yang akan diterima di sisi Allah tidak
lain adalah dinul Islam. Inna dina indallahil Islam. Dan satu-satunya agama yang diridhai oleh Allah untuk kita sebagai hamba-hambanya tidak lain dan tidak bukan adalah dinul Islam. Allah dalam wahyu terakhir yang Allah berikan kepada baginda Nabi, tegas Allah menyatakan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Sadaqallahul aliyyul azim. Jadi satu-satunya agama yang diridhoi oleh Allah adalah dinul Islam, agama kita semua. Sehingga di dalam ayat lain Allah menegaskan, wa may yabtaghi ghairal Islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapapun mereka hamba-hambanya Allah yang memilih agama, memeluk agama, menjalankan agama ghairal Islam, di luar ajaran Islam, di luar agama Islam, di luar aturan Islam, fala yuqbal minhu. Allah tegas menyatakan, Allah tidak akan menerima ajaran tersebut. Allah tidak akan menerima agama tersebut. Allah tidak akan menerima hamba-hambanya yang memeluk agama selain daripada Islam. Bahkan Allah tegaskan, mereka yang memeluk agama di luar Islam, mereka yang menjalankan aturan di luar Islam, mereka yang menjalankan aturan ghairul Islam di luar daripada agama Islam, fil akhirati minal khasirin. Allah kategorikan di akhirat kelak mereka akan dimasukkan ke dalam golongan hamba-hamba ya Allah yang ada di dalam kerugian. Na'udzubillahi min. Jika dia narkos, jika dia paham te parantos narkos, jawab sing kompak narkos te beres berarti. Dan ngajiman ketika ngerti, guys ngerti harus ngambil. Jadi agama anu paling mulia di sisi Allah agama naon? Kurang kompak agama naon? Agama anu paling mulia di sisi Allah agama naon? Agama naon anu bakal nyelametkeun dunia jeung akhirat? Agama naon anu diberi ridho ku Gusti Allah? Agama naon anu bakal ngajadikeun urang kenging nikmat anu abadi di akhirat? Siap jaga Islam, siap pertahankan Islam, siap perjuangkan Islam. Takbir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salawat miwah salam ay ma'runatan bita'zim. Mugia dicurah limpahkan kapanutan orang sadayana anu jantan sayyidul anbiya wal mursalin wa sayyidul makhluqah, nyatane baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilapka kula wargina ka para sahabatna ka para tabi'in, ba'u tabi'in, para awliya, para syuhada, para ulama, para salihin. Mudah-mudahan urang sadayana kaangkeun umat mantena anu kenging syafaat di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan kudrah iradah Allah subhanahu wa ta'ala, urang dinaungi ieu ku Allah dikumpulkan di tempat anu mulia, tempat anu pinuh ku rahmat Allah, tempat anu pinuh ku barakah, tempat anu insyaallah salibna urang dina ieu tempat, cangkeulna urang dina ieu tempat, tirisna urang dina ieu tempat, sejarah buktikan cinta urang ka baginda Nabi lewat acara peringatan Isra wal Mi'raj, bakal ngajadikeun penyebab kelak di yaumul mahsyar baginda Rasul nyafaatan ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Acara peringatan Isra Mi'raj anu dimulai ti tadi sonten ku acara santunan yatim, ditutup ayeuna ku acara tablik akbar,
Di awal acara dibacakan pembacaan maulidna Rasulullah, dibacakan pujian-pujian urang umat ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibacakan di acara lantunan suci ayat Al-Quran, diauskan di acara hadis-hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, di acara ini kehadiran orang sadayana nagaduhan barakah anu luar biasa. Terkhusus motor penggerak organisasi radio antar penduduk anu salami ia berperan tampil paling depan di setiap kegiatan sosial kemasyarakatan. Lewat rapi bisa ngajalin silaturahmi, lewat radio antar penduduk Indonesia iya antara muslim anu iya jeung muslim anu itu tiasa terekat saling silaturahmi, saling kenal, saling tolong menolong, bahkan di setiap momen aya sababaraha momen rapi senareng pakopra ngayakeun kegiatan sosial kemasyarakatan di antawisna tadi santunan yatim oge peringatan acara Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Insyaallah Pak Bu, naon anu dikorbankan ku Bapak, harta, tenaga, pikiran, waktu termasuk dina wengi ieu anu sakuluna galib. Jam 11 urang tos istirahat, jam 11 entos aya dina tempat sare masing-masing. Dina wengi ieu urang masih kumpul di ieu tempat, nahan cangke, nahan tiris, kehadiran ieu acara anu ngagungkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pengorbanan bapak-bapak organisasi rapi khususnya oge pakopra, ibu-ibu, bapak-bapak sadayana dikorbankan di nawang ieu demi Allah, demi Allah, bakal jadi saksi di hadapan Allah, bakal jadi bukti di hadapan Allah, sehingga orang sadayana mudah-mudahan berharap ke Allah layak dijadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu pengen syafaat di mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina ieu acara nu dihadiran ku urang peringatan Isra Mi'raj teu aya sanes tujuan urang sadayana sebagai umat Nabi ngahadiran acara nu ngagungkeun ngamulyakeun ka Nabi supaya urang sebagai umat lebih mengenal Rasulullah, supaya orang sebagai umat lebih kenal saha sosok Sayyidul Mursalin, supaya orang sebagai umat lebih paham kumaha derajat Nabi jeung ketinggian kedudukan Nabi di hadapan Allah. Lewat peristiwa Isra Mi'raj urang sadayana bisa terang kumaha kedudukan Rasul di hadapan Allah. Tidak ada satu nabi atau rasul pun anu pernah ngalaman peristiwa Isra wal Mi'raj illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ulama menyebutkan peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad mangrupikeun mukjizat terbesar anu kadua sababna Al-Qur'anul Karim. Lamun urang ditaros mukjizat anu paling agung dipaparinkeun ka Nabi nu pertama naon Al-Qur'anul Karim. Sababna Al-Qur'an mukjizat terbesar anu ku Allah dipaparinkeun ka Nabi nyaeta peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu dahsyat di peristiwa, begitu luar biasa. Para alim ulama secara khusus ngarang berbagai macam kitab anu ngajelaskeun tentang peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di Sahih Bukhari lebih begitu jelas kumaha Nabi ngajelaskeun peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di dalam ayat Al-Qur'an tadi Bukhari diauskeun di surat Al-Isra bagaimana Allah menjelaskan tentang Isra'na Rasulullah di surat Al-Isra, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa ila akhir al-ayat. Shadaqallahul 'azim. Dahsyat luar biasa
ketika Allah rek ngajelaskan di peristiwa Isra Mi'raj, Allah ngamimitian di ayat kalimah tasbih subhanallah, inandakan bahwa naon rupi kisah apapun peristiwa anu bakal dijelaskan ku Allah dina ieu ayat, dina sababna ieu kalimah tasbih adalah kejadian anu luar biasa, lain kejadian anu biasa. Kenapa? Bahwa peristiwa Isra Mi'raj dikategorikan kejadian anu luar biasa sebab jarak tempuh yang begitu jauh bisa ditempuh waktu anu sasingkat-singkatna. Sampai ayat Imam Ad-Dibai dina kitab Maulid Diba mantana ngajelaskeun summa arudduhu minal arsy qabla ayyabrudal fars. Peristiwa Isra Mi'raj Nabi anu ku urang sadayana terang berangkat Nabi Isra di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa itu jarak kurang lebih 1250 km. Lamun ditempuh ku perjalanan nganggo kendaraan onta berangkatna bisa sabulan. Ihna oge sabulan. Bayangkan pulang pergi Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, ulah waka berbicara Mi'raj hampir 2.500 km. Lamun orang nempuh perjalanan nganggo kendaraan unta pulang pergi antara Masjidil Haram Masjidil Aqsa bisa ditempuh waktu anu 2 bulan. Tapi ketika Nabi anu diberangkatkan ke Allah dengan perjalanan Isra bahkan Mi'raj ke langit bisa ditempuh jarak begitu jauh waktu anu sasingkat-singkatna. Summa arudduhu minal arsy qabla ayyabrudal fars. Syekh Abdurrahman Ad-Dibai dina kitab Maulid Diba nyebutkeun Allah tos ngawihkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina perjalanan Isra Mi'rajna qabla ayyabrudal fars samemeh tempat kulemna Rasul tiis. Sim goreng badan harus para ibu sadayana, lamun ibu entos bobo dina hiji kasur teras urang gugah tempat sare urang hangat apa tiis? Jawab sing kompak, hangat apa tiis? Hangat na eta tempat sare lami apa sakedap? Lami apa sakedap? Sakedap. Saur Imam Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, Allah tasna ulihkan dari baginda Nabi tidak perjalanan Isra Mi'raj qabla ayyabrudal fars samemeh tempat bobokna tiis. Berarti bisa kabayang kurang eta hanutna tempat sare sabaraha menit sih. Jadi bisa disimpulkan bahwa perjalanan Isra Mi'raj Nabi diumpuh waktu anu singkat. Entak dina kalimah subhanalladzi asra, kalimah asra terus menjelaskan bahwa Nabi diperjalankan dina waktu lengi, tapi ku Allah ditambah dari kalimah lailan. Dina kalimah lailan ia sadaya ngajelaskan bahwa perjalanan Isra Mi'raj Nabi lain sapeting jemput tapi sepertiga malam, mungkin sebahagian malam. Wallahu alam tepatna sakumaha, cuma lamun ningali karena keterangan Syekh Abdurrahman Ad-Diba tempat bobokna Rasul masih kene hangat. Nabi tos uih deui ka Makkahul Mukarramah. Kira-kira ieu kejadian biasa apa luar biasa? Biasa apa luar biasa? Aneh apa biasa? Aneh apa biasa? Ajaib apa biasa? Kira-kira ibu-ibu, bapak-bapak anu hadir di ieu tempat nguping kejadian seperti itu percaya apa henteu? Percaya apa henteu? Yakin? Percaya? Takbir. Kunaon urang wajib percaya karena peristiwa Isra Mi'raj karena dalilna jelas termaktub dina ayat suci Al-Qur'an. Jadi lamun ayat anu ngaku umat Islam hatta sholatna 1000 rakaat, syahadatna ratusan kali, sujudna lillah berjam-jam,
tapi anjeunna teu percaya kana peristiwa Isra Mi'raj Nabi, murtad keluar dari Islam. Na'udzubillahi min angkat meninggalnya percaya dan mayar iya benar. Namun ayah jelema ku Islam maca syahadat ribuan kali, sholatna ratusan rakaat, sujudna lila, tapi terpercaya karena Isra Mi'raj Nabi dihukmanana murtad keluar tina Islam. Naon sababna? Karena keyakinan umat Islam terhadap peristiwa Isra Mi'raj berkenaan berhubungan jeung masalah usulul akidah. Kunaon maka dikategorikan usulul akidah? Karena peristiwa Isra Mi'raj Nabi dalilna atau nasna jelas qat'i termaktub di dalam ayat suci Al-Qur'an. Tadi kusim kuring dibacakan dina surat Al-Isra. Tah lewat peristiwa Isra Mi'raj ieu para ibu sadayana, para bapak, urang sadayana tiasa ningali bagaimana kedudukan Nabi di hadapan Allah, bagaimana mulianya Rasul di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu-satunya manusia yang Allah perjalankan di dalam peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu hiji-hiji manusia nu Allah dipaparinan keistimewaan di Isra jeung di Mi'raj. Kita berharap ketika umat hadir berbondong-bondong di acara ngagungkeun ngamuliakeun ka Rasulullah, para mubaligh, para dai ngajelaskeun di majlis-majlis maulid, di majlis-majlis rajaban tentang kemuliaan Nabi Muhammad, sehingga umat semakin paham, sehingga umat semakin mengenal, sehingga umat semakin tahu bagaimana kedudukan kemuliaan Nabi di hadapan Allah. Kita berharap terlahirlah di hati sanubari kita kecintaan yang lebih besar terhadap baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak hadir di ieu tempat ngabuktikeun cinta ka Nabi, ngupingkeun penjelasan tentang kemuliaan jeung keagungan Nabi. Urang berharap ketika urang lebih kenal ka Nabi, lebih paham ka Nabi, hadirlah rasa cinta anu lebih besar terhadap Nabi. Lamun geus urang cinta bener-bener ka Nabi, maka naon nu diparentahkeun ku Nabi bakal tenang, bakal senang dina ngajalankeun eta perintah. Jeung ketika urang ninggalkeun naon anu dilarang ku Nabi, insyaallah moal aya rasa beban berat dina hati urang sadayana. Jadi pertanyaan kunaon salami ieu urang ngajalankeun sunnah Nabi wae hese, kunaon urang mengikuti ajaran Nabi hese, padahal suri tauladan anu terbaik wa Allah dititipkeun di Nabi, uswatun hasanah aya di Nabi. Urang hoyong ningali naon di Nabi, hoyong terang cara salat anu paling sae ayana di Nabi Muhammad, hoyong terang cara ikhlas anu benar ayana di Nabi Muhammad, hoyong terang cara hidup berumah tangga anu benar ayana di Nabi Muhammad, hoyong terang cara bertetangga anu baik ayana di Nabi Muhammad, hoyong terang cara juhud anu terbaik ayana di Nabi Muhammad. Di Nabi Muhammad lah uswatun hasanah, suri tauladan anu terbaik anu wajib dicontoh urang sebagai umat. Sementara di akhir zaman ayeuna urang sebagai umat anu ngaku cinta ka Nabi lebih bangga mempertontonkan cara hidup, cara bergaul, cara berpakaian musuh-musuhna Rasulullah daripada menghadirkan cara kehidupan Nabi dina kehidupan sehari-hari urang sadayana. Muslimah ayeuna ibu sinareng bapak lebih bangga ngabukakeun aurat, memakai baju anu dipika icit ku Nabi daripada make baju anu dianjurkeun jeung diparentahkeun ku Nabi. Bayangkeun ku para ibu sadayana, kenapa umat begitu berat menjalankan syariat baginda Nabi Muhammad,
Padahal ketika Allah menurunkan ayat suci Al-Quran 6.666 ayat hitungan yang mutawatir yang Allah turunkan kepada baginda Nabi, itulah pedoman hidup umat Islam. Ketika umat Islam memegang hidup aturan Allah, pedoman hidup Al-Quranul Karim, maka maslahat dunia jeung akhirat, selamat dunia jeung akhirat. Tapi kunaon umat di zaman ayeuna teresep kana syariat Rasulullah. Dina acuk besok masih kira seueur anu bangga nganggo pakaian anu dipake dicontohkeun ku musuh-musuhna Rasulullah daripada anu dianjurkeun ku Nabi. Cara bergaul mengikuti orang-orang kufar, padahal Nabi ku Allah harus dijadikan uswatun hasanah. Begitu banyak sunnah Nabi anu ditinggalkan ku urang. Kenapa? Karena palsunya cinta umat di akhir zaman kepada baginda Nabi. Mereka bilang cinta Rasulullah, cinta Nabi Muhammad, mengharapkan syafaat Nabi. Tapi kakarak diajak rajaban balik jam 12, lugu-lugu, cangkel, tiris, peting teing. Apakah layak umat yang seperti itu mengharapkan syafaat Nabi yang begitu mahal di hari kiamat? Kakarak diajak rajaban alasan peting teing, cangkel, tiris. Sementara orang butuh syafaat Nabi di akhirat. Cinta umat Nabi di akhir zaman palsu. Bahkan lewat momen-momen Isra Mi'raj, lewat momen-momen Maulid, lewat acara-acara mengagungkan karena Maulid Nabi, para mubaligh, para dai seharusnya berikan pelajaran kepada umat bagaimana mulianya Nabi Muhammad, bagaimana istimewanya Nabi Muhammad, bagaimana begitu tingginya kedudukan Nabi Muhammad, bagaimana Nabi diajarkan oleh Allah pendidikan yang luar biasa. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, langsung dididik oleh Rabbul Alamin. Nabi langsung dididik oleh Allah. Tidak ada lagi pendidikan yang lebih bagus selain pendidikan Rabbul Alamin. Makanya Allah jadikan Nabi uswatun hasanah. Ketika umat mengikuti Nabi Muhammad, ketika umat mengikuti ajaran Nabi Muhammad, ketika umat menghadirkan akhlak Nabi Muhammad di kehidupan sehari-harinya, di rumah tangganya, di kehidupan bertetangganya, di dalam bisnisnya, insya Allah rahmat, keberkahan, bahkan keselamatan dunia akhirat akan Allah berikan dengan begitu mudah ketika kita mengikuti ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi. Kunaon hirup kurang rupa, kunaon hirup kurang loba kapusing, kunaon hirup kurang loba masalah itu, masalah di dia, masalah jeung jelema itu, masalah jeung jelema itu. Demi Allah, ketika seseorang Allah berikan berbagai macam masalah, berbagai macam problem hidup, berarti orang tersebut banyak bikin masalah sama Allah. Loba masalah jeung Allah, loba ninggalkan perintah Allah, loba ninggalkan syariat Rasulullah. Sebesar apapun usaha orang tersebut, sebesar apapun ikhtiar orang tersebut mencari jalan keluar dari berbagai macam masalah, berbagai macam problem, selama orang tersebut tidak memperbaiki hubungan dengan Allah, tidak memperbaiki hubungan dengan Rasulullah, maka mustahil Allah akan berikan jalan keluar di dalam kehidupan orang tersebut. Jadi kuncina lamun urang embung loba masalah, embung loba kapusi, embung loba problem, perbaiki hubungan jeung Rabbul Alamin, perbaiki hubungan jeung Allah, perbaiki salat urang, taatan urang ka salaki, perbaiki puasa urang, perbaiki salat sunnah urang, perbaiki kewajiban pasunahan nu geus diajarkeun ku Allah jeung Rasulna. Demi Allah, ketika seorang hamba memperbaiki hubungan dengan Allah, menjaga hubungan dengan Allah, menjaga hubungan dengan baginda Nabi, maka hidupnya bakal berkah pinuh ku rahmatna Gusti. Ibu hoyong hirup barokah,
Pak hoyong hirup barokah pencinan tanya Gusti Allah wa ma kunna muhlikil qura Allahumma sholli ala Muhammad. Saur Gusti Allah walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatun minas samai wal Allah di Al-Quran ngajanji walau anna ahlal qura, seandainya penduduk satu negeri, seandainya penduduk satu desa, seandainya penduduk satu perkampungan, seandainya penduduk satu RT, seandainya penduduk satu RW, seandainya penduduk anu aya di rumah tangga ngajaga dua cek Allah naon anu kudu dijaga amanu iman ke Allah, yakin ke Allah, percaya ke Allah, wattaqau jeung takwa ke Allah, ngajalankan perintah Allah, memperbaiki hubungan jeung Allah, maka janji Allah la fatahna alaihim barakat. Allah jika Allah kami akan bukakan terhadap penduduk tersebut, terhadap masyarakat tersebut al-barakat. Allah nganggo kalimah jamak, henteu nganggo kalimah mufrad. Artina nu dibukakeun ku Allah lain hiji lawang, tapi berbagai macam pintu keberkahan anu ku Allah diturunkeun ti langit jeung ku Allah dikaluarkeun ti bumi. Dua, iman sareng tapi kunaon begitu berat tadi ya? Karena kita tidak mengenal baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang terkenal ka Nabi, cinta urang masih kene palsu ka Nabi. Ketika dituntut pembuktian daripada cinta urang ka Nabi, loba keneh alasan. Kadang-kadang urang khawatir kelak di yaumul akhir kumaha lamun urang teu diaku ku Nabi. Urang di alam dunia mengakui umat Nabi Muhammad ngaranna ge ngaku bisa wae aya awewe geulis lembang ku kabogoh urang. Bisa henteu diaku urang. Aya mobil alus liwat itu mobil. Tapi si eta lalaki anu kaset atau awewe anu gelis ku urang diaku itu kabogoh urang, manehna teu ka urang kabogohna. Jadi cintanya bertepuk dijaga. Kan sakit eta. Sakitnya di sini ketika cinta bertepuk sebelah. Masih mending ketika kita buat cinta bertepuk sebelah tangan terhadap manusia biasa. Bayangkan kepada ibu carayan ketika cinta kita bertepuk sebelah tangan terhadap Rasulullah. Rasul mengaku ke orang ke umat. Rasul terkenal ke orang sebagai umat. Rasul keterangan ke orang. Rasul tercinta ke orang. Siapa yang akan kita jadikan tumpuan di hari kiamat? Lain baginda Nabi Muhammad. Entah para ibu saudara perjuangkan cinta kita kan Nabi. Entah tadi sahur Habib Laras, Rasul itu mengenal kita sebagai umat lewat sholawat. Para ibu pernah patepang sareng Rasul, kantos tepang sareng Rasul, kantos ngimpen patepang sareng Rasul, kantos langsung nguping hadis di Rasul, kantos ngiring salib sasarangan sareng Rasul pernah henteu? Terus kumaha carana Rasul mengenal kaum? Tadi Habib ngajelaskeun lewat sholawat. Ibu maca sholawat sekali, ku malaikat langsung didudukan ke makam Rasulullah. Ya Rasulullah fulan ibn fulan, langsung sholawat ke salira. Ya Rasulullah fulan ibn fulana, langsung sholawat ke salira. Bayangkan ku para ibu sadayana, lamun para ibu sapoe dina sapoe sapetina maca sholawat 10.000 atau 1.000 kali atau 100 kali, maka 100 kali lah
Nabi para ibu disebat di payunan Rasulullah. Ketika dibaca sholawat 1000 maka 1000 kalilah Nabi para ibu disebat di payunan Nabi. Ketika semakin sering Nabi ulang disebat di payunan Rasulullah maka lewat etalah kelak di yaumul akhir Nabi bakal kenal ka urang. Anu jadi pertanyaan anu lamun jelema mengaku umat Nabi teu daek maca sholawat ka Rasul sementara urang aya di umat anu terakhir nu teu pernah ngalaman Rasul, teu pernah calik jeung Rasul, teu pernah ningali ka Rasul maca sholawat tara. Di mana Rasul bisa kenal ka urang kelak di poe kiamat? Mentak baca sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad pendek. Dak baca sholawat mah taufik di Allah. Setiap jamaah itu digerakkan ku Allah hati Nabi samaca sholawat ke Nabi mantak nu digerok dina ayat oge ya ayyuhalladzina amanu. Jalma mukmin ku Allah digerak. Jalma mukmin ku Allah digerok. Anda ketika nguping Nabi Muhammadur Rasulullah menjawab sallallahu alaihi wasallam, itulah orang yang dipilih oleh Allah yang hatinya diberikan taufik sehingga langsung spontan ngejawab sallallahu alaihi Muhammad atau sallallahu alaihi wasallam. Jadi maca sholawat teh taufik di Gusti Allah. Ibu lamun hoyong dikenal ku Nabi titik sing rajin ngaoskeun sholawat. Di dia aya anu salinten saweungina maca sholawat 10.000 aya. Cung mana 10.000 sapoe. Wah, tuh kabur dahar acan mau kabur itu sholawat itu sih. Aya nu maca sholawat dina sadinten 1000 aya di aya. Alhamdulillah. Nu sapoe 100 aya. Alhamdulillahi rabbil. Mudah-mudahan ku Allah dipaparingan ka istiqomahan. Amin. Ya rabbal alamin. Terakhir para ibu sadaya. Dina peristiwa Isra Mi'raj Nabi aya kejadian anu luar biasa. Ketika Nabi entos dugi kana batas anu ditentukan ku Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Jibril alaihi salam rajana malaikat bayangkeun ku para ibu sadaya. Malaikat Jibril nyarios ka baginda Nabi ya Rasulullah. Hapunten sanes kaula alim nyarangan salira. Tapi dugi ka batas ilah kaula tiasa ngajajak salira. Saur Nabi Jibril kaula berangkat di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa tuluy mi'raj ka langit nepi ka dina ieu detik dina ieu tempat kunaon salira kunaon anjeun make ngantunkeun kaula padahal urang teh awal berangkat babarengan. Saur malaikat Jibril ya Rasulullah sanes kaulah henteu khawatir sanes kaulah alim nyarengan tapi lamun kaulah ngalewati batas anu tos ditentukan ku Allah iya maka jasad kaulah bakal hancur lebur kuat ngalewati batas anu geus ditentukan ku Allah. Janten ketika Nabi tos dugi kana batas anu ditentukan ku Allah malaikat Jibril pun mundur. Ketika sanyarangan Nabi bertepang sareng Gusti Allah nyalira teu disarengan ku malaikat Jibril. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Anu luar biasa. Nabi ketika diundang ku Allah pependak sareng Allah dina peristiwa Isra Mi'raj Nabi teu diparentahkeun ku Allah ngabuka sendalna. Sakali deui Nabi ketika bertepang jeung Rabbul Alamin Allah Subhanahu wa taala Nabi teu diparentahkeun ku Allah ngabuka sendalna. Jadi berikut sareng sendal Nabi Muhammad miring patepang sareng Gusti Allah. Timbul pertanyaan, mulia mana sendalna Nabi Muhammad sareng malaikat Jibril? Seorang Jibril wajahna para malaikat diciptakan ku Allah tidak cahaya yang ya Rasulullah kaulah tergantung ngalewati batas juga ditentukan ku Allah namun kaulah maksakan nyarangan salira maka jasad kaulah bakal hancur
bisa melewati batas. Tapi senda Nabi Muhammad miring patepang sareng Gusti Allah. Mantap para bapak, para ibu sadayana, aya dugi kadangat ayeuna ku para ulama nak li Rasul terumpah Nabi Muhammad sok dijantenkeun wafa, dijantenkeun gambar anu dialak berkahna. Bika saur para ulama sahaja mah anu di bumi na nyimpen naon lukisan terumpah Nabi, senda Nabi, maka eta bumi bakal dijaga tina kahuruan, eta bumi dijaga tina kamalingan, eta bumi dijaga tina balak jeung musibah. Namun di eta bumi aya naon gambar atau lukisan terumpah Rasulullah. Ayo sok didamel dina peci, didamel dina acuk, bisa dialap kaberkahanana luar biasa. Sendal barang tepira didamel tina kulit bari ditincakan barang anu hina jadi mulia, jadi gaduh keistimewaan, nimbulkan keberkahan. Naon sababna? Napa dina jasad anu mulia, dina jasad anu istimewa, nyaeta jasadna baginda Nabi Muhammad. Timbul pertanyaan, lamun sendal wae barang anu tepira, barang anu hina ditincak, kadang digular-goler kalalotor jeung sajabana, ketika napa ka Rasulullah jadi mulia, jadi barang istimewa ngandung keberkahan. Kumaha lamun darah dagingna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kumaha lamun aya manusia anu dina jasadna mengalir darah suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Abu Hanifah hiji waktu pernah kapendak sareng Imam Ja'far. Imam Ja'far ieu cucukna Nabi. Imam Ja'far ieu habaib. Imam Ja'far dina jasadna ngalir darah suci baginda Nabi Muhammad. Imam Ja'far hiji waktu keluar di bumina nyandak tongkat peninggalan Rasulullah. Abu Hanifah, Imam Hanafi, kapendak di jalan ningali sosok Imam Ja'far. Wahai Imam Ja'far, kunaon anjeun masih kene anung tapi tos nganggo tongkat? Saur Imam Ja'far, kaula tabarruk karena ieu tongkat nu dianggo ku kaula peninggalan kakek kaula, peninggalan aki kaula, nyata peninggalan Rasulullah. Nguping sapertos kitu, ieu Imam Abu Hanifah dicandak eta tongkat, dicium, dipeluk saking kurinduna ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur Imam Ja'far cucuna Nabi anu dina jasadna mengalir darah suci Rasulullah. Wahai Imam, saur Imam Ja'far, anjeun nyeka jeung nyium perkara anu terputus jeung Rasulullah. Itu tongkat kadang-kadang dicepeng ku Nabi, kadang-kadang disimpan. Bahkan ketika ayeuna Nabi natos teu aya, ieu tongkat hanya sebatas peninggalan nyambung di jeung Rasulullah. Ku anjeun banget dicium, ku anjeun dipeluk karena anjeun rindu kang jadi aki kaula. Sementara di payunan anjeun aya kaula anu darah jeung daging baginda Nabi ngalir dina jasad kaula sampai ka akhir hayat kaula. Cek Imam Ja'far, anjeun itu tongkat Nabi kaharap dicepeng sakali-kali ku Nabi, ketika anjeun terang eta tongkat peninggalan Nabi dicium, dipeluk ku anjeun. Sementara kaula dina jasad kaula aya darah, aya dagingna Rasulullah, ku anjeun diantep eta tongkat digubrakkeun ku Imam Abu Hanifah, dipeluk Imam Ja'far, dicium Imam Ja'far karena ngaekspresikeun banget sono jeung cintana Imam Abu Hanifah ke baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah akhlak ulama-ulama salaf terdahulu ka keluargana Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi aya ulama di zaman ayeuna anu ijid ka habai. Aya kelompok di zaman ayeuna anu memperlihatkan kebencian ka habai. Aya anu ngaku umat Nabi maca sholawat umna poe ka Nabi, tapi dina hatena tertanam
tertanam rasa cinta ke Nabi, tertanam rasa cinta ke keluarga Nabi. Saha keluarga Nabi para habaib di negara orang sadayana tetiasa dilepaskan antara Indonesia jeung perjuangan para habaib. Dulu anu musir penjajah di negara kesatuan Republik Indonesia adalah para ulama, para santri, para habaib. Imam Diponegoro, Imam Bonjo, Habib Ali Kuitang untuk penduduk rakyat Indonesia. Mereka adalah para pejuang yang memperjuangkan bangsa, mengusir para penjajah dari negara kesatuan Indonesia. Tapi bagi penjajah, Imam Bonjo, Imam Ayranan, para pejuang, para habaib, Habib Ali Kuitang, Habib Salim bin Jindan, untuk para penjajah mereka dipandang sebagai pemberontak, kelompok radikalis. Entah aneh lamun ayeuna aya kelompok anu selalu memperlihatkan kebencian ke para habaib, memperlihatkan kebencian terhadap syariat Islam, ningalikeun kaijibna kana syariat agama Allah, para ulama, ka pesantren, kan hukum-hukum Allah. Hitung aneh dulu sejarah di negara orang sadayana ngajelaskeun kejadian anu luar biasa bagaimana di pabrik gula gorang gareng para ulama jeung santri dibantai ku ieu kelompok. Ibu kami hoyong terang dahsyatna mayit anu dipencit jeung diasupkeun kana sumur iblis waktu harita ku ieu kelompok. Darah sampai mengalir dugi ka mumuncangan saking lobana getih ulama santri anu dibunuh ku ieu kelompok. Saha sabenerna kelompok anu tiba heula ijib jeung ningalikeun kebencianana terhadap syariat agama? Siapa mereka yang selama ini bahkan dari dulu sudah dijelaskan bahkan diabadikan bagaimana pemberontakan, pengkhianatan, kebencian mereka terhadap syariat agama? Ibu yang terang saha? Yang terang saha? Nu kapungkur ngabunuh ulama saha? Ieu rapi ya, kudu tegas, kudu kompak ngajawab. Jadi ulah jadi organisasi anu borangan. Ini fakta yang menjelaskan dulu yang bantai ulama kelompok mana? Jawab si kompak kelompok mana? Anu ngadu pesantren kelompok mana? Menaikkan para habaib kelompok mana? Anu ijib kana syariat agama Allah kelompok mana? Lamun dina dalam ayeuna masih kena aya kelompok anu memperlihatkan kebencian mereka terhadap habaib, terhadap ulama, terhadap syariat agama. Kita khawatir PKI di negara kita coba bangkit kembali. Hati-hati para ibu sadayana. Kita ngeri mereka menyusun strategi untuk kembali bangkit di negara kesatuan Indonesia. Kita khawatir memang mereka coba-coba bangkit kembali di negara kesatuan Indonesia. Kira-kira umat Islam jawab, biarkan apa lawan, biarkan apa lawan. Bohongan musuh PKI, ulama musuhan ulama kelompok mana? Yang membunuh ulama siapa? Mengaduru pesantren saha? Anu maihan habaib saha? Anu ngabunuh santri saha? Anu ijib kana syariat agama saha? Berarti PKI pahlawan apa lawan? PKI pengkhianat apa kawan? Siap lawan PKI. Jadi lamun PKI bangkit di negara ulang sadayana, antepkeun apa lawan? Antepkeun apa lawan? Rapi siap bangkit lawan PKI. Umat Islam siap bangkit lawan PKI. Takbir. Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu hak anu kudu dijelaskan kusukuring di mana-mana tempat supaya umat tidak dibodohi, supaya umat bisa ningali jelas siapa sebetulnya mereka yang memperlihatkan kebencian terhadap ulama dan habaib. Siapa sebetulnya kelompok yang selama ini menghantam syariat agama Allah? Siapa
kelompok yang selama ini benci terhadap syariat agama. Sejarah di negara orang menegaskan, sejarah di negara orang menegaskan bahwa kelompok PKI lah dari dulu yang menjadi pengkhianat dan pembenci syariat agama Allah. Maka jangan berikan celah untuk mereka bangkit di negara kesatuan Indonesia. Terkhusus punten tanamkan rasa cinta ka para habaib. Karena tidak aya gunana para ibu sadayana sholat, tidak aya gunana para ibu sadayana zakat, tidak aya gunana para hadirin sadayana ngajalankan ibadah ke Allah. Namun dina hati diri orang tertanam kebencian ka para habaib, begitu bakal diasupkan ke neraka. Tiga sur baginda Nabi, seandainya ada seseorang melaksanakan tawaf di Masjidil Haram, ibadah di tempat suci, ungina dianggap sholat, siangna dianggap puasa, tapi bila hatinya tertanam kebencian ke para habaib, dakhalan nar, begitu bakal diasupkan ke neraka. Na'udzubillahi min. Dan mudah-mudahan para pembenci habaib ku Allah dibinasakan, ku Allah dihancurkan, ku Allah diluluh lantakan di jahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sareng orang kadang tidak paham habaib. Aya disebut Ustad Habib, aya disebut dari ajengan Habib. Jadi itu kudu mau ajengan tengah mau Ustad cekap we panggil ku urang Habib. Itu kudu Bapak Habib, Ibu ya kadang udah paham Pak Habib, Ustad Habib, ajengan Habib. Ya sadanaon asa garicu, asa gariha kadang lagi. Biasa bib dan orang nyebat kaman tengah Habib atau bib oge, itu satu kehormatan kemuliaan kanggo anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang sadayana sabab dan hadiran ieu acara orang semakin besar ngaluarkeun rasa cinta orang ka baginda Rasul. Amin. Sehingga Allah memberikan taufik hidayah, orang begitu mudah menjalankan syariat Nabi. Tak yang dipilari ke orang sadayana terkecuali ridhona Allah subhanahu. Tapi berjuang dengan komunitas, dengan organisasinya, di setiap kegiatan sosial keagamaan, di setiap kegiatan sosial kemasyarakatan, ia sadayana perjuangan dinararaga mencari ridhona Allah. Aya zaman berjuangkan ridhona Allah lewat harta, aya nu lewat tenaga, aya nu lewat organisasi, apapun itu silahkan. Jelas apapun aktivitas kita ulah aya nu dipilari kurang terkecuali ridhona Allah subhanahu. Termasuk acara ini mudah-mudahan ku Allah diberi ridho. Amin. Orang nyuhunkeun ka Allah ku keagungan Rasulullah, berkahna ieu acara ya Allah ya Allah. Mudah-mudahan orang sadayana pupus dina kaayaan husnul khotimah, orang pupus disarelan ku rahmatna Allah, orang pupus dina kaayaan dihadiran ku baginda Nabi. Ya Allah ya Rabb, tanpa rahmatmu, tanpa syafaat Nabimu, kami tidak bisa meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Berikan rahmatmu kepada kami ya Allah, berikan rahmatmu kepada kami ya Allah ketika kami ini sampai kepada ajal dan ketika kami menghadapi syakaratul maut. Berikan syafaatmu ya Rasulullah, berikan rahmatmu ya Allah ya Rabb, ya Allah ya Rabb. Kuburkahna ia acara orang nyuhunkeun ka Allah. Mudah-mudahan lamun tema aya nu gaduh hajat, anu gaduh cita-cita, anu ngagaduhan tujuan untuk keluar tina ieu tempat terkecuali hajatna dikabul ku Allah, cita-citana dikabul ku Allah. Oke, mudah-mudahan berkahna ieu acara anu teu daramang dina ieu tempat atau aya tatangga urang anu teu sehat, mudah-mudahan ku Allah disehatkeun zahiran wa batinan. Terus urang nyuhunkeun ka Allah subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan anu tos dikorbankeun ku komunitas rapi organisasi khususna ku Pakopra, hartana, tenaga, pikiranana, panitia anu berjuang yukseskeun ieu acara. Mudah-mudahan ya Allah gentos ku gentosan anu berlipat ganda, gentos ku Allah ku berbagai macam gantian anu berlipat ganda. Salamatkeun abdi
sadayana ya Allah. Mudah-mudahan orang sadayana ku Allah dipanjangkan umur dugi ka Ramadan. Allah memberikan keberkahan di bulan Sya'ban. Oke, mudah-mudahan orang sadayana selamat dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Sakitu anu kapihatur kirang lambungna nyuhun dihapunten anu saageng-agengna khudmas safa wa dama kadar wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau kita mau dikatakan iblis oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jangan cinta sama Nabi, jangan cinta sama keluarga Nabi, jangan cinta sama pewaris Nabi, jangan cinta sama orang-orang yang ngagungkan Isra wal Mi'raj, Maulid Nabi dan sebagainya. Kira-kira mau nggak disebut iblis? Mau nggak disebut iblis? Enggak mau. Berarti kita harus taat sama Allah dan Rasulnya. Alhamdulillah. Untuk yang terakhir yaitu pembacaan doa tutup, mudah-mudahan menjadikan keberkahan bagi kita semua dan kita serahkan kepada Bapak jalur yang dilaluinya berbahaya. Oke, terima kasih, sukses. Jadi jangan dulu pulang kepada anggota Nabi, bersihkan area awalnya steril kembali steril. Setelah ini pengaturan kursi dikondisikan dan tempat duduk